Wasari'u kudu gagancangan aranjeun kabeh ulah rek diengkekeun ulah arek diengke-engke hiji gagancangan teh ila maghfiratim mir rabbikum kana maghfirah kana hampura ti Gusti Allah sing gede rumasa loba dosa ka Allah anu tepati ka tembong bakating ku bageurna Allah teu satiap jalma nu ngaretegrek dosa ditulis jadi dosa teu satiap jalma nu tas ngalaksanakeun dosa tuluy Allah neundeun azabna henteu tapi diengkekeun ku Allah pangna ngahaja pangna umur dipanjangan teh amih daek tobat ngahaja kamari padahal tas gering tapi tetuluy maut amih bisa tobat padahal ku Allah geus digeunggeureukkeun ku cara A B C D ngahaja ku Allah dibere keneh umur panjang amih bisa tobat sari'u ila maghfiratin gawat geura introspeksi diri geura baca dosa ka Allah anu teu karasa sabaraha kali ngalaleykeun salat datang azan keresep kana dunia nah narima ieu kewajiban dina hate atawa aral tuluy disambut ku ucapan karek ge bieu adan aingna geus azan deui jiga teu dosa padahal aral teu narima karek ge bieu aingna geus kudu wudu deui mohon jeung sabangsana baca deui salat nu mana pati kana syarat jeung rukun bisa soteh geus aya ijazah bisa soteh geus cumpon kawajiban lamun dilakukeunana bener syarat rukun jeung ngajauhan pangbatalanana bener dina Fatihahna ayat tumakninah dina ruku jeung i'tidalna tawa ayat tumakninah dina sujud nah bener Fatihahna atawa henteu Fatihah bener ayat tumakninah dina ruku jeung sujud nah ayat laku salat nu dilekadkeun wajib padahal sunat nu tekadkeun sunat padahal naon wajib sok saleuheung nu sunat ditekadkeun wajib teu batal salat tapi lamun wajib ditekadkeun sunat bisa ngakibatkeun kana batal naon salat eta diantarana dosa ka Gusti Allah kadang aya parentah ti Allah kaayaan keresep dina hiji perkara ngadenge azan daek wani ngaakhirkeun bari tanpa udzur atau kadang naudzubillah dina nalika aurat bisa kabuka ku batur dari tiung mah jang pangajian wungkul di imah mah teu kudu ditiung ari pangatiung mah baragi kana mobil wungkul ari keur gegeroh di luar mah bae teu ditiung make baju seteh mun aya batur ari sakalian ngaliwat ke sisi jalan ti WC ka imah mah teu ditiung teu dibaju aya nu tara di baju make naon wungkul rok make naon wungkul anduk ari pok teh bae da moal anu kabitaeun da urang mah nini saha nu rek kabitaeun da make baju mah lain peda aya nu kabitaeun jeung lain peda eueuh anu kabitaeun anggar we orang sanajan geus mahili antara baju kulit jeung naon jaket jeung naon kulit ogenan anggar we aurat sanajan ukes pinuh kuhuis ogenan anggar ketempo ku batur manaon aurat sanajan geus parewot boleh nu hayangeun ge anggar we naon aurat di antarana dosa langsung ka Gusti Allah Subhanahu wa taala can dosa ka jelema kainung bapa terutama ka salaki mun laku salaki geus teu pikarasepeun hate wah timimiti nyarekan sisiniran jamendun baeud lawan deui
Ari salaki mah loba nyeri hate ku urang terabaeun teu nyarekan. Ari urang mah geus nyarekan, geus baeud, geus sindir, sampir geus sagala rupa dosa. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Geuwat ngarasa dosa, introspeksi diri. Ternyata loba nu karasa tur geus remen nyerina, dada remen sesekna, hulu remen puyengna, angen remen nyerina, tina akibat naon? Dosa eta teh. Teu kakiparatan. Loba panempo nu teu kasodakohan mohon. Loba denge nu dipake pangdenge teu kasodakohan. Loba leumpang anu teu kasodakohan. Sabab kabeh bubukuan ge kuduna disodakohan. Sodakoh ku zikir, sodakoh ku sodakoh, sodakoh ku maca Quran, sodakoh ku mere ilmu jeung samangsana. Kumaha Nabi Adam alaihi salam introspeksina, cek Allah wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh zalimin. Adam jeung Hawa kade maneh ulah deukeut-deukeut kana ieu tangkal. Mun anjeun wani deukeut ka wani ngadahar anjeun jadi jalma anu zalim. Introspeksi Nabi Adam, Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana fa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam ngarasa bahwa dosa lain Allah nu dalim, lain Allah anu teuing, tapi akibat diri anu sok ngalakukeun kana naon dosa. Loba zalim ka Allah. Pangna ceuk Allah wasari'u ila magfiratin, gawat minta hampura. Sanajan gede hampura Allah dibandingkeun jeung dosana jalma. Sakumaha gedena dosa jelema moal sabanding jeung gedena magfirah Allah Subhanahu wa taala. Ali teu dipenta mare kumaha ku Allah dibikin. Ali menta hampura anu aya di Allah, carana ku jalan istighfar minimal tiap ta salat. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Lamun tas maghrib na isya na istighfaran laku nuti isuk nepi ka maghrib. Lamun jadari nga istighfaran laku ti maghrib nepi ka subuh. Tas duha astaghfirullah, astaghfirullah minal khotoya. وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا. Santri huda apa laguna sudana? Duh Gusti hapunten abdi tina kalepatan abdi. Paparin ilmu, paparin soleh dina
lamun dibaca najana bari keur teu boga duit pas bisa nepi kana hate teh lain sedih ku dosa lain sedih teh beda tunggal anu aya we Wasari'u ila maghfiratim min rabbikum di mana maghfirah min rabbikum ti pangeran aranjeun kabeh. Ngalamun masalah jeung manusia salajan maghfirah aya di Allah moal Allah jungjung ngahampura. Abi boga dosa kasih tapi da Allah mah maha hampura kana dihampura ku Allah moal. Pangalamun boga hutang ka jelema mesti istighfar sababaraha hari kali ogenan ari can dibayar mah anggar dosa ku can dilawana dibayarna. Bae boga hutang 1 juta geus maca istighfar ieu mah 10 juta lunas we nya moal. Moal. Ari hubungan jeung jelema mah Allah ge teu pimiluan mohon. Anggar boga hutang 1 juta sanajan istighfar 10 juta ari teu dibayar mah moal bebas. Da maghfirah mir rabbikum lamun teu hubungan jeung jelema kun aya hubungan jeung jelema maka eta mah tuntaskeun jeung jelema maka kahade dina nalika kira-kira tereh bae kudu geuwat malayar naon hutang salajan ku pangkat naon wae alus nu maot hutang mah anggar ngaganteng hutang cek paribasana salajan maot syahid boga hutang anggar we hutang moal bisa eueuh ku ganjaran mohon anu bawa hutang balayar karagi daripada ke ditagih di akhirat ek nu dibikeun mending keneh ayeuna nu gapi utangna kudu nagih deui aneh deui nu nagih jeung nu ditagih galak keneh nu ditagih kuduna mah galak keneh anu naon nagih galak keneh anu dinaon ditagih aneh ke urang nu naon nu galak nu kala maneh nu ditagih nu naon anu galak saladar boga hutang sabab moal eueuh sanajan pinuh maghfirah mir rabbikum ngartos pen nomor kadua wasari'u ila maghfiratin nomor kadua wa jannatin arduhas samawati wal ard wa iddat lil muttaqin dua kudu gagancangan teh wajannatin kana surga pangalamun rek boga niat hade kudu geuwat rek sedekah geus ulah boga duit rek ka Mekah geuwat daftar pohon hayang umroh geuwat daftar geuwat ulah dingkekeun dingkekeun di sekolah jadi naon bangke rek sedekah jariah geuwat rek barang bere geuwat hayang jadi jelema nu hade rek barobah geuwat nu tara ditiung hayang ditiung geuwat naon anu alus-alus mah rek dingkekeun naon sababna sabab bisi perang antara setan jeung naon diri sorangan jeung nu alus bisi perang antara pamikiran hayang hade jeung pangajak naon setan pangna geuwat kulantaran geuwat maka anu sunat puntenna bisa jadi makruh aneh padahal nu sunat pun dipigawe sunat lamun teu dipigawe ge teu naon-naon kuduna kitu nya ari sunatna sabab teu aya naon teu aya laziman lamun dipigawe sunat teu dipigawe teu naon-naon eta patokan naon sunat tapi bisa jadi kieu dipigawe sunat teu dipigawe bisa jadi makruh tuh aneh kan cara mana baju nu koneng ek dibikeun kaseu anu berang ditempuan aneh nu butuhnya jadi alus balikeun jungjungkeun lebar moal tulus tah eta teh hukumna naon makruh padahal mun sunat mah dipigawe henteu teu naon-naon tapi bakating alus dipigawe sedekah sunat teu jadi naon makruh kulantaran alhamdulillah menang nugraha ayeuna mah rek sedekah jariah teh 100.000 moal 2.000 wae geus bosen hirup 5 tahun hayo we 2.000 sedekah teh ayeuna mah rek 100.000 geus niat dibawa kana loket 100.000 tah barang nopo duit 100.000 katempo anggur 1 kilo 2 kilo katempo deui naon apel duit 100.000 ya
50 sabaraha 50 asalna mah teu naon-naon bisa jadi naon makruh pangna pagawean nu hade mah ulah diengke-engke naon pagawean nu hade anu pisurga wa jannatin ari surga arduha samawati wal ardh lebarna teh langit jeung bumi uga leuwih-leuwih pangna aya hiji naon aya hiji bangunan sekian ratus naon teh pintuna teh moal heureun deui di alam naon mah surga mah moal heureun di alam dunia mah heureun jeung jalma kafir ari di surga mah jalma naon wungkul mukmin wungkul bari perbandingan antara nu asup surga jeung neraka loba keneh anu asup naon neraka pangna moal heureun di surga mah lebih daripada luasna bumi jeung naon langit aya katerangan man bana masjidan banallahu baitan fil jannah sajalma nu ngabangun masjid maka Allah bakal mere istana di sawarga bakal tingkul lega-lega naon surga wa jannatin sari'u hiji ila magfiratin kadua wa jannatin jang saha eta jannah uiddat lil muttaqin surga teh spesial jang jalma-jalma anu takwa saha ari jalma anu takwa hiji alladzina yunfiquna amwalahum fis sarai wad dharra jalma anu sok mikeun sedekah jariyah jalma anu sok ngainpakeun kana hartana dina nalika boga keur dina nalika teu boga keur boga daek ngainpakeun kana hartana keur teu boga ogenan daek ngainpakeun kana hartana berarti ikhlas geus jadi paniatan geus jadi kabiasaan rek boga rek teu boga pasti diinpakeun sarra wa dharra nomor kadua muttaqin saha taya wal kadhiminal ghaidha surga teh jang kadhimil ghaid sa kadhimil ghaid kadhimil ghaid teh jang jalma anu mangkak ambek kunaon mangkak ambek kaburu sadar hiji ari jalma nu rek ambek teh jalma anu nuturkeun kana hawa nafsu tingali jalma anu ambek panona beureum beungeutna beureum pipina melenung irungna empes-empesan huntuna kakereketan leungeuna ditinjukeun nya wah piamekeun kesang leutik kesang gede kaluar aya nu katahan piamekeun teh pedah ditahan batur mohon lamun pedah ditahan batur teu sadar maka timbulna darah tinggi jantung paeh we aya anu mangkek amak ku pedah sadar tah ieu balusna kadhibil ghaidha ku pedah naon sadar jang naon ambek eueuh manfaatna mohon rek mepeskeun piring-piring meunang meuli bahkan ngiridit rek mepeskeun kana HP ogenan meunang ngiridit mohon bu rek najong kana panto belaan belah pantona hese deui diomeanana tuluy sadar ya Allah lawan piamakeun diri baturkeun ka diri tutunjukna meunang Allah ngucapkeun age meunang Allah ngamek ka diri na ogenan meunang Allah lamun kuring amek maka kuring ogenan akur saperti dirina padahal itu kituna dihaja ku Gusti Allah tuluy geuwat terucap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun astagfirullahaladzim leuleus kue naonna teh hatena
sadar yen kabeh pada melan saha Allah tah eta jelema nu kitu nu disampakeun surga wa'iddat lil muttaqin.